Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Mang Barna bade neraskeun hanca garapan dongengna anu katuna. Mangga mitra urang teraskeun hanca anu katuna teh. Sok ah ka parayun. Sadayana kapeung sok kadenge basa-basa anu teu pikaharetikeun. Rai atuh bulu punuk jalil teh muriding. Kaayaan di eta guha kacida matakeung. Jalil ngeluk tunggul beki lila beki husu. Tapi kapoho kana naon-naon teu karasa. Yen manehna aya di guha nu hara-haraeun. Reup panona peureum. Hiuk di luar sada angin ngaguruh. Kadengena mata keeng mata cieun asa geuman. Jalil beuki murungkut manehna teu wani beuntak sirahna ngeluk tungkul. Lila-lila teu aya naon-naon ukur sora angin we anu ngaguruh. Mitra kaum dangu akhirna jep sada angin jembe. Sepi jempling rehe comrek teu aya sora naon-naon. Plak ting-ting Jalil aya anu nepak. Korejat cengkat panona beunta. Ana breh mata kaget sabab kaayaan ngadadak robah. Lain aya di jero guha, tapi aya di hiji rohangan hiji imah. Ngan kosong teu aya naon-naonan. Bilikna bersih eueuh meja eueuh korsi eueuh naon-naon pisan. Jalil heran, asa teu percaya kana teteh nyoanana. Ieu teh, di mana atuh? Jalil ngaharewos ka agina. Ulah geruh, cicing. Cik Agi kasam, atuh Jalil teu wani nanya deui lantaran geus ngarti. Yen manehna teh aya di hiji tempat anu lain di alam manusia. Geureuk kitu blig-blig sada nu leumpang semu beurat. Tapi ka eneur karasana Jalil curing hak. Aki kasam tatan-tatan lantaran anu dionang teh geus datang. Tapi geus lila di dagoan can aya temong. Jalil luak liuk alak ilik geus teu sabar. Bulu punukna muringkak jejantungna wubuh ratug. Tapi nu di dagoan teu aya datang. Mitra, kadenge aya anu seuri. Sorana agem geuman. Tebang Jalil ngare nyag deui. Ari aki kasam cengkat lalaunan. Bagea sumangalingi. Salah. Kuduna aing ngabagiakeun ka sia. Sabab sia teh awan semah aing. Bagea manusia rek naon sia jeung nuhun emal aki kasam deui. Jalil alagag eulegeug panona raratreret hayang sidik kanu ngomong, tapi teu aya nu katempo. Atuh Jalil teh rada ngageter hate. Ngarasa heran naha saha anu ngomong teh. Pun sapun kasang rumuhun kanu kagungan ieu patempatan kaula aki kasam nu katela hayang jonghok jeung nu kagungan ieu tempat. Aing rek datang. Hiu. Aya angin ngagelebug.
Riyeg-riyeg eta imah teh asa diriyegan kawas nu diindageun kulini. Jalil nangkep sirah jiga anu sieun katinggang, bisi imah runtuh. Blig, riyeg, blig, riyeg. Jolayan datang wujud nama cara manusia. Tapi kacida jangkung na. Tapi kajujul kanala langit eta rohangan. Bitis nating berhil buluan. Beteng na buncireng dadana balaku bulu. Ari benget, benget kriminal pikasieuneun. Bibir kanal kedeplik manijiga tamusu. Huntuna baradag jeung aya sihungan. Mata bolotot buuk ngarerewi gima jiga inyu. Cakakak siri. Bagea Aki Kasam. Aing geus lila tetepung jeung Andika. Saha eta Sam? Curukna anu gede teh nunjuk ka Jalil. Atuh maning ngarempot Jalil teh. Atuh nuhun. Sumangalingi. Aing mah teu hayang diuk. Geura jawab pertanyaan aing, Sam. Ieu saleresna mah Gusti. Ieu Aki ngawakilan Jang Jalil, incu Aki pituin. Manehna teh boga kasusah loba ka nyeri di awewe. Tah ayeuna rek minta tulung ka gambaran. Kitu saurna Gusti. Wah. Hayang naon si Jalil teh, Sam? Hayang jimat anu bisa ngadunan sakayang manehna. Incu Aki teh minang mangikan nyeri dihina bae ku awewe. Hayang kawin win. Hayang kawin. Hayang kawin teu aya nu daekeun nyeri hate. Hayang males pati kana geus ngahina diri na tah kitu Gusti. Eta si Aki mah make jeung hayang kawin sagala rupa keur usum ayeuna eta lagu teh. Siluman anu leungeur talanges jeung resep ngeureuyan manusia teh kalah seuri. Jigana ieu mah silumana gede banyul mitra. Manehna geus lila tara ulin ka alam manusia. Geus heubeul tara aya anu menta tulung ka manehna. Ayeuna bet datang Aki Kasam. Kalayan niatna kitu pegoe mani bunga. Bagus. Ku aing dicumponan. Tapi naha si arek sakup nyumponan syaratna? Sanggup. Syukur ari sanggup mah. Aing geus sanggup nyumponan ka hayang inju maneh. Asal ka hayang kami dicumponan. Jalil nu ngadengekeun mani bungah. Kasieun ngaradak sirna ganti ku ka bungah anu pohara. Aromana marahmai atoh anu taya papadana sabab ngadenge yen pamentana rek dicumponan. Nuhun Gusti kumaha salajengna nuhun? Eta ka hayang maneh kumaha Syam? Mun incu teh hayang gaduh cecekelan mangrupa barang supaya reugeug. Eta mah naon we teu langkung kersa sagira Gusti. Itu tuturkeun aing. Mangga. Jung Aki Kasam nangtung terus noel ka Jalil sina nangtung. Korejat Jalil ge cengkat. Nangtung tukangin Aki na. Leos kijalak roncenak ngaleos. Dituturkeun ku Aki Kasam jeung Jalil. Gening aya lawang ayeuna mah. Lempang biasa asa ngaliwatan panto tukang. Beras ka hiji tempat. Jalil colohok nenyo jalan ngabulungbung. Lempeng teu aya panghalang. Gegag-gegag kijalak roncenak lempang bari egang jiga anu berat ku beuteung. Sora dampal suku tinggar belik. Dituturkeun ku Aki Kasam jeung Jalil. Di satengahing perjalanan, kadenge sora-sora aneh. Sora anu tinggerneng jiga keur ngobrol.
Tapi teu jentre basahna kadenge sora hayam kongkorongok sora meting berele. Tapi anehna teh eueuh anu lalar liwat iwati maranehna tiduan. Jalil gawena alak ilik luak liuk nitenang kaayaan di setengahing perjalanan. Loba tanyakeun ge ka Aki Kasam. Tapi teu nipok bisi mata naon-naon. Jalil, sia kudu nyaho. Ayo lembur aing. Tuh itu nagara gede. Gusti Ratu ayana di ditu di Karaton Mandala Sewu. Nuhun, nuhun yuwal dosan. Bisi maneh betah di dia. Aing rek usulkeun ka ratu sangkan jadi urang dia. Urang Gusti, da benten bangsa, benten tempat. Urang masing-masing we da babarayaan mah tetep langgeng nun. Ulah diganggu ku anu teu puguh pun incu di alam manusia salira di alam gaib. Kitu oge. Kebat anu lalempang. Arat jalan anu lempeng terus mudun meninurug tug. Jog anyog ka hiji balungbang. Tidinya geus kadenge aya sora anu ngaguruh sarta kaambe bau hangit. Aki Kasam babacaan Ari Jalil ratu jajantung bulu punukna muriding. Leok mengkol ka kenca, anabreh aya seuneuh ngabebela. Anehna teh teu namahan teu ngurangan. Dihandap teu kaciri aya suluh. Sora na ngaguruh haseupna mulek ka luhur. Reg gijalak roncenak eureun atuh Aki Kasam jeung Jalil ge ngaraneg. Naon itu Sam? Bami telapat masyumuhun eta teh geni. Geuning awas panon maneh teh Sam, eta teh geni. Da eta bawaeun inju maneh. Sabab aing mah teu boga naon-naon deui wadi ieu. Ieu teh geni kagungan Gusti Ratu di Mandala Sewu. Geus ratusan taun dijaga ku aing. Nu sejen mah teu meunang ka dieu. Lamun teu dibarengan ku aing. Aduh nuhun kana kasayan Gusti. Hei Jalil, jig sia nyokot sakabawana. Bawaeun galemur sia. Nyokot ku sorangan Lil, da Gusti midian kudu kagunganana. Moga-moga bisa nyumponan ka hayang maneh. Ari Aki, kumaha nyokot mah anu kitu atuh? Panseuna mah panas atuh. Aki ge teu ngarti. Ulah salembah. Da aing oge moal nitah ari hese mah. Jig nyokot sakabawana Lil. Mana atuh? Jalil ngalengkah lalaunan panona melong kana gulungan seuneuh anu ngabebela segede pasir. Sora nangaguruh mata keueung haseupna mulek ka luhur. Tapi aneh Jalil teu ngarasa panas ngalengkah lalaunan, anger teu panas. Maju deui kitu keneh, malah akhirna mah ngadeukeutan kana seuneuh anu ngabebela. Tetep teu karasa panas. Aya seuneuh tiis. Aneh. Aneh teuing. Buah-buah ieu mah seuneuh bobodoan atuh. Tapi piraku dimake kurung atuh. Tapi ada geus di titah kudu bogana atuh. Aing rek ngarawu saloba-loba atuh. Leungeun Jalil disodokeun terus ditarik deui. Gur dina dampal leungeun aya seuneuh ngabebela letahna ngalentaban kana gado. Tapi aneh Jalil teu ngarasa panas. Malah mah ngagak-gak seuri. Aki, uing boga seuneuh atuh. Uing boga seuneuh teu panas, uing kuatan. Seuneuhna teu panas atuh. Jalil bungaheun. Mani Agul bisa mawa seuneuh bari teu ngarasa panas. Syukur jalu meureun kahayang hidup teh kacumponan. Iya bawa ka dieu ka Aki, iya ka dieu. Aki Kasam ngagupayan. Jalil geuwat nyampeureun. Baranggo ka Aki Kasam kaget Jalil oge seuneuh teh ngadadak sieurna. Nu aya ukur batu sagede nog hayam. Hah? Jadi batu ki? Hah? Nah ieu. Jalil colohok bengong. Tah eta bawaeun sia galebur. Opkeun sia Jalil.
pikade sing apik nundana ulah di mana bae bisi nyilakakeun ka maneh sorangan. Eta batu bakal nurut kana sakahayang maneh. Sarta bakal nyumbolan pamenta maneh ngan maneh kudu nyamat ngaran aing. Bari nyayagikeun sasajen di imah. Jadi lagi nyerengeh seuri. Bungaheun ngadenge kitu teh. Mangga Gusti, tang dos kupun incu dilaksanakeun. Hatur sewun nuhun. Awas. Karesa baing ulah lajam. Awas. Mangga. Emut kene bumi telapat mah kupatahu. Tang dos diperhatoskeun. Naam, geura baralik. Ulah lila-lila di dieu bisi aya panggawa di nagara. Sabab ieu teh barang nagara. Mun ganyahuan ku panggawa nagara, kaula bakal dipecat. Hayo, ganjangan. Mangga. Lil, hayu bari. Hayu atuh Ki. Berarti luarana lempang nani rusuh. Teu kacatur di jalana jog anyog ka hiji imah teh ya. Geus ngariung tiluan tapi teu diuk. Narangtung we di dinya. Gusti, aki teh sajapel mios datos hasil pamaksudan keun palai kapalai salira moal burung dicumponan pun incu baris di aping ku aki teh hilap sakali deui ngahaturkeun nuhun. Syukur. Jigra balik kade boho mun eta jimat rek dipake syamat ngaran aing. Mangga Gusti. Las wujudna teu kaciri. Tapi ari sora seurina kadenge keneh. Ngagerenggeng kawantu di jero guha. Tapi lila-lila mah jep-jempe. Iuk. Cik age ka asam bari noel ka Jalil. Gek Jalil diuk. Barang gek diuk reup kaayaan teh poek deui. Jempling matak sieun. Jalil diuk mano bari ngeupeul batu hideung teh bisi murag. Ari aki kasam gegerendengan mapatkeun di jampena. Hiuk aya angin ngagelebug sorana ting saleor matak sieun. Jep jempe kaayaan balik deui ka asalna. Cep bujur Jalil karasa tiis sabab geus lila diuk dina batu baseuh sarta diuk di jero guha anu heureut. Jung aki kasam cengkat. Beres, Ujang. Hayu, urang balik. Mana sih, Teki? Ya, hayu. Urang balik. Aki kasam jeung Jalil kaluar ti guha leumpang lalaunan kumareumbing kana akar. Laleueur palaur bisi ti soledad. Mangkaning poek. Tapi najan bari jeung hese beleke ge, akhirna mah tepi ka nu babari. Nincak jalan anu rata. Tah, salamet geus di dieu mah Ujang. Cikan ini kan heula batu nu tadi teh. Aya keneh atawa eueuh? Cingan. Cek Aki Kasam rada panasaran bisi leungit deui. Nah, tadi oge dikeupeul ku uing atuh. Ayanya, aya Aki, aya uing boga jimat. Syukur aya mah kade bisi murag hayu ah urang balik. Beral dua nana lalumpang deui maninga gedi gagancangan. Jalil ge segutna keur ayeuna mah hatena bungah anu taya papadana lantaran jimat geus kacanggih. Teka catur lilana di jalan, urang kocapkeun bae geus tepi gok ka imah. Kalacat unggah Jalil maninga hegak, gek diuk dina palupuh kitu deui Aki Kasam. Diuk bari nyanghunyar. Renghap narik napas jero. Eh, capek aki mah Ujang. Tak kita perjuangan teh. Teu gampang satamun kurang-kurang na milik mah. Can karuhan bisa hasil. Tapi hebat atuh Ki. Geuning aki mah kewawuh jeung urang jauh. Saanu tadi teh ngarana. Yeh, beuteungna. Mani dayut matana mani gede atuh. Eta teh sobat aki geus taun-taun sasobatan. Manehna anu sok nyumponan pamenda aki. Tah, ageuna kakara tepung deui sabab aki tara aya pangabutuh. Lah, aingan diajak pindah ka lembur dungus emong atuh. Da geuning boga sobat hebat. Haha, uing ge betah di dieu Ki. Ngan hayang males ka nyeri heula ka awewe nu karelo tea atuh.
Kajun, kajun, ngan tanggung jawab aya di mana? Cikan aki ngilikan jimat naon eta teh Lil. Ya, waki ngilikan atuh. Nyalil ngasongkin batu nu segede nog tea. Gap ku aki kasam dicekel ditimbang-timbang karasa ampeg. Wah, jimat hade ya mah Lil, kade sia. Sing bener ngurus na ulah gagabah nuna na bisa ya anu maling. Kumaha make na aki? Mun rek dipake maneh kudunya ya gikeun sasajen. Utamakeun surut jeung nog atah, daging atah. Tah nu tilu rupa mah ulah tepi ka eulat. Tamah kunu sejen-sejenna. Nanyakeun ka indung maneh terus sambat anu merena. Nya eta kijalak lonjenak. Nu tadi nganjeur ka maneh teh geuning. Geus kitu sebutkeun ka hayang maneh. Wah, babari kitu mah ki. Keunek dijalankeun ayeuna ge weung rek balik ka lembur tungus atuh. Ih, mangkelanan ulah balik ayeuna pamali. Keur kitu kadenge sora hayam jago kongkorongo. Mana horeng geus nincak kana wanci janari. Sakeudeung deui ge subuh terus beurang Jalil teh bungah. Mani geregeteun hayang geura balik ka lemburna. Ari aki kasam harita teh terus mepelingan ka Jalil. Sangkan ulah salah, dina ngagunakeun eta jimat. Jalil nurut kana papatah akina, sabab rumasa manehna butuh, jeung kacidangan nuhunkeunana ka aki kasam, pamenta manehna geus dicumponan. Mun geus aya nu hayangeun, aya pipa majikan nu pantes geuwat bejaan aki urang ngalamar, guragiru kawin, ngarah hirup maneh teh tentrem Lil. Nya atuh ki. Tanya hayang aya anu ngajejeran ngalamar ngarah teu meunang panghinaan deui atuh ngan ayeuna mah teu sieun lamun anger ngaharina ka uing moal ditanya deui bisikat terus atuh cek Jalil bari papeta hatena ngadadak cenghar sumanget ngagedur perbawa jimat teh ih ulah boga pikiran kitu Lil. Goreng eta teh sujang. Ngahina mah pelet we sinyaan. Bila kunteng ngilitik nuturgen. Hah, omak moing we atuki. Agi kasam rada rewas. Ngadenge jawaban gitu teh. Lantaran geus kanyahoan tita tadi na niat Jalil memang tepati bener. Ngan geus teu bisa naon-naon sabab jimat geus dicekel ku jinis. Kayaan bekitiis lantaran waktu geus ngagayuh ka subuh malah mah geus kadenge sora manuk saeran di tebeh wetan geus tembung bentang timur anu ngempur akhirna brai beurang di wetan hibar ku cahya beureup sumirat kacomantara di papag ku recetna sora manuk alam enda hegar bengras lir bengrasna hate Jalil nu geus hasil mibana jimat kijalak roncena. Wing rek balik atuh ki. Wing geus boga jimat anu mati, wing hayang ngajajal ka mati harana, wing moalila rek balik ayeuna oge. Geus hayang buru-buru atuh. Ih, atuh keheula. Keheula si Jang aki teh sono keneh matak naon meuting deui saminggu mah. Ah, mung da hayang guragiru balik. Nuhun ki. Permios adios rek mulang atuh. Jalil munyungan gap ku aki kasam di tampanan. Teu ngomong aki kasam teh ukur neureuy ciduh bari jeung gede kamelang. Sedengkeun Jalil marah mai. Gede hate jeung asa jadi jalma panguntungna poe eta mah. Bra Jalil teh miang ningalkeun imah aki kasam. Nu balik dijajapkeun ku paneuteup. Hate aki kasam sumeblak melang sok sieun di lemur dungus aya kajadian anu teu dipiharep. Abong geus goreng dimimiti nanya goreng we terus. Tapi muga-muga we si Jalil teh henteu kamalinaan ulah tepi ka boga karep anu teu puguh. Muga-muga hingga boga pamajikan karunya. Cek aki kasam bari mencerong ka incuna anu geus jauh. Iliwir angin leutik ngadalingding. Daun caringin pating arulang lir gugupai ka Jalil anu ningalkeun. Manuk recet bisa rada kalakai nyayang diburuan.
barasih keneh kureumis janari. Cag urang tuna heula. Ayeuna urang nyaritakeun heula kaayaan di tempat sejen. Harita teh kirawan cihaneut menyon, haneut moyan. Si Toleng geus ngabijilkeun domana rek diangon ka pangangonan. Teu poho jaya bikeun karinjang jeung aritna, da balik ngangon teh sok bari mawa jukut. Si Toleng teh anak Mang Rusman, batur salemur si Masnan. Malah umurna ge moal geseh jeung Masnan teh da ampir saporodan. Ngan aya bedana, si Toleng mah alus atikan, tileuleutik oge resep kana gawe. Ngarit, ngalasuluh, sasapu jeung sajabana, geus tuman da asa kuwarahan. Sedengkeun si Masnan mah ngedul, da ulina sok jeung jalil wae. Harita oge kitu, si Toleng mah geus sagedrek init ngarit bari ngangon. Memeh init jol bapana nu katelah Mang Rusman teh. Kamana ngangon teh, Toleng? Nya biasa we ka pangangonan, Pak. Ka Pasir Songko. Ya heuh, gatu tapi ka de ulang ngangon ka bae kulon. Aya urut-urug bisi dong mah di guling. Ah, moal beh wetan we. Di beh wetan ge harejo jukutna atuh, Pak. Nya jiga itu atuh. Si Toleng nuyun domba anu indungna. Biribit anakna saopat-opat nuturkeun ganeulang si Toleng imit bari heheotan. Mang Rusman marah mai bunga. Asa reueus boga anak anu rapekan teh. Bagja teman bageur boga budak teh. Muga-muga we jagana sing jadi jelema bener. Anu daek tulung tinulungan sarta jadi jelema anu gede gunana keur balarea. Kitu cek Mang Rusman ngebrehkeun pangharpanana. Kang Rusman, hayu atuh urang imit. Inung si Toleng di pawon. Geus asa kitu kejona. Lah dahar di sawah we. Ngarani imat hayu atuh. Mang Rusman ngajewang carangka bral miang nuturkeun pamajikanana nu geus imit ti heula. Bari ngais boboko diisi bekel. Make dudukui nyungcung ngajingjing teko. Kebat lampahna si Toleng. Hari tate lempang mapai jalan satapak ngajug-jug ka Pasir Songko. Domana ngalit tukangin estu matak waas jeng matak mineng. Sanggeus lempang sababaraha pengkolan. Jog anyog kanu di jug-jug. Tarang ke bur weh domana mah diaburkeun. Disieun kabur da domana geus lineuk. Malah mah da capek meureun. Harita keneh ge tuluy nyaratuan mani rampus. Tenanglah. Naon deui geus kieu mahkeun. Ngarit mangke we lamun geus tuhu reumis. Ayeuna mah moyan we heula euy lah. Cik si Toleng bari gek diuk dina akar puspa. Awakna nyarane kana tangkal bari ngahariri. Sakapeung heheotan laguna sakapangi. Asal nginah keur sorangan we. Kira-kira pukul 9. Gubres ngarit tepi ka pinuh carangka. Rengse ngarit terus nginahkeun doma sina kanu iuh bisi lieureun. Geus kitu si Toleng mah diuk deui dina akara kai ngahariring bangun anu senang. Kawihna melas melis jiga anu keur sedih. Barang keur jongjon kitu, lar aya anu ngaliwat, tayalian iwal ti Jalil nu aya di setengahing perjalanan. Harita teh geus tepi ka deukeut si Toleng. Ngadenge nu ngahariring teh bet kabita regeureun. Terus ngareret kapal bah sora anu ngawi. Asa nikmat ngadengin nu ngahariring atuh. Saeta atuh. Oh, si Toleng atuh. Kenah di deketan ku aing malaur aing keur cape. Mening eureun heula atuh. Jalil mengkol.
nyamperkeun ka si Toleng. Barang geus tepi reg eureun atuh kagetin si Toleng oge. Jep ngawihna jempe terus ngareret ka Jalil. Geuning Kang Alil, pasti mana Kang? Di kamari mani teu kapanggih ku uing. Cik si Toleng nanya ka Jalil. Ari Jalil teu buru-buru remalan kalah melong ka si Toleng. Neges-neges tangtungan kawas anu kakara tepung. Kenaon Akang teh ngadon muraleng ka uing? Eh, Toleng. Awih naon bieu ah? Inung tere, inung tere kitu atuh. Nah, boga inung tere maneh teh? Wah. Saha nu boga inung tere? Apa uing mah bageur, jujur, bener, pinter. Tir aku rek nyen inung tere keur uing. Meung pun atuh era. Dewek macek dedengean aduh. Ari Akang tos di mana Kang? Tos nyaba aing mah. Tos meangan jimat dulu. Heh, mana kenaun di dia Toleng? Ada uing mah anak tukang tani Kang. Yang ngangon we pagawean teh naon deui ya tuh. Dagang teu boga modal. Tani teu boga sawah na. Jadi pagawe nagri da teu boga pangabisa. Yang mending ngangon we pokona mah asal manggih dahar we. Cek si Toleng maneh nama jiga anu pasrah. Ya Toleng, lalaki mah kudu boga kahayang aduh. Ah lain lalaki bae da WWG. Ari kahayang mah kudu boga tuh Kang. Tapi sajeroning boga kahayang teh kudu ngukur kakujur. Kudu nimbang kawak. Lalaki pantar wing. Mun boga cita-cita hayang jadi lebe, eta teu bener, sabab uing mah bodoh. Bener pisan atuh Toleng. Tapi kumaha ari maneh? Nah geus hayang kawin atawa acan atuh euy. Jalil ujug-ujug nanyakeun urusan kawin. Asana mah can hayang Kang. Lah umur uing can sawawa da cek bapak ge uing mah karek 17 tahun. Jabacan boga gawe, jabacan boga pangabisan umatak ah. Kadiwe lah, mun Akang takang, Akang mah geus meujeuhna. Sabab Akang mah geus sawawa. Harta loba, rupa teu sabaraha, umur cukup. Nungguan naon deui? Awewe loba, kari milih Kang. Toleng pepetah jiga nugis ngarti. Oh ngecoba ya, nama bari ngabacot mah. He, awewe mah loba. Sabab ngabadeg di unga lamur oge loba. Tapi neangan pipa majikanin mah. Hese, aduh. Nyaulah kasawah neangan nana tuh Kang. Kaimah na Kang neangan nana mah. Eh, belagug ya. Kan lewek deh, unga langayang oge kaimah na. Teka tampian dulu. Tapi buktina maroyok wae ka dewek atuh. Atak nyeri hate atuh. Cek Jalil bari jebi. Ah, di mana aya nu moyok? Eta mah rarasaan Akang we meureun Kang. Sabab ku uing mah can kadenge aya nu moyok. Uang uing sia. Sing bener basa teh. Nyak kudu kumaha tuh Kang? Nyak kudu sopan santun dulu. Ajenan atuh dewek teh. Pan dewek teh goreng-goreng oge turunan mamaku hormat. Atuh. Ari maneh apan turunan tukang kuli jadi maneh teh ka dewek kudu ngahormat. Atuh. Cik Jalil napak dada. Anger we adatna teh gitu. Menang sajongjongan mah si Toleng teh teu ngomong. Kalah melong ka Jalil anu geus mimiti ngagulkeun leluhur nu geus eueuh teh. Batur ge geus boseneun ngadenge omongan si Jalil kitu teh. Nah, sia kalah ngahulang Toleng. Bingung Kang. Sabab uing mah teu bisa basa lemes. Kamarin hari ke anak menak mah ngomong ge kudu ku basa lemesnya Kangnya. Atunya heeh dele.
Hah, tebisa wing mah. Ari basa lemesna suku sampean aduh. Ari basa lemesna awak salira sia. Ari basa lemesna sirah mastaka aduh. Ah manya. Dasa lain mastaka Kang. Midra Jalil kerung ngadenge omongan si Toleng teh. Manehna teu ngartieun habet aya anu ngomong kitu. Nah sia. Make ngomong kitu. Nya heueuh lemesna sirah mah mastaka. Nah naon mun lain mastaka atuh. Da basa uing ngobrol jeung Iskandar Kang, penyiar Tilita FM. Malah harita teh ngobrol jeung Ageng. Da lain kitu. Heueuh naon atuh. Da lemesna sirah mah butak cenah. Naon? Naon sia? Dedengnya teh butak atuh. Mitra Jalil meni buncelik terus ngusap sirahna. Memang rada bolenang butak saeutik buuk nu aya cuwiwis semu beureum. Hiu lama ka uing Kang. Da eta mah euceuk uing oge. Tapi maneh ulang ngahina ka dewek sia bisi dicabok aduh. Ih ari Kang. Saha nu wani ngahina katurunan mama kuwu? Aya dulu iwati jelema gelo atuh. Si Toleng nyerengeh seuri. Panona melong kana doma anu keur depa bari ngagayem. Keur mikiran piomongeun si Toleng teh. Ari Jalil gantung dengeun pok ngomong deui. He. Kunaon kalah ka ngahuleng atuh Toleng? Bingung uing teh Kang. Ari ngajenan hayang tapi kana basa teu pati ngarti uing teh. Cik papatahan uing atuh. Ari kuring jeung abdi sarua henteu. Atuhnya sarua deuleuh. Ngan aya bedana saeutik atuh. Ari kuring mah basa kasar, ari abdi mah basa lemes. Tamaneh teh mun ngomong jeung dewek ulah uang uing atuh, ulah kurang kuring atuh. Tapi kudu abdi nyebut teh. Eta kakara sopan atuh. Jadi kuring jeung abdi teh saruanya. Heeh atuh. Ngan beda lemes jeung kasar wungkul atuh. Tapi cek uing mah beda Kang. Naon beda? Nah atuh. Ari kuring mah disemet buuk tapi kana dampal suku. Ari abdi naon atuh? Monyet. Si Toleng seuri. Hah? Ka dewek nyebut monyet. Kurang ajar sia. Jung Jalil nangtung. Panona morotot rek ngetik darang si Toleng. Tapi si Toleng kaburu ngejar. Ete enak, ente enak. Nah make ngamak. Eta ma ecek kuring ma lain cek uing. Ulah ameka uing Kang ulah. Kurang ajar sia. Ngahina ka dewek aduh. Ampun paralun Kang. Te tengahina di dieu mah. Jalil diuk deui. Terus ngarampak saku bajuna ngaroris batu jimat bisi murag meureun. Tapi tetela aya keneh ngagindel dina saku bajuna. Gek si Toleng diuk deui. Sirina eureun bisi Jalil ngamek deui. Leng maneh daek dijieun panglajar ku dewek. Ambung Kang, man geus aya si Masnan. Aduh si Masnan teh euy. Malah ayeuna kakara kapikir ku dewek atuh. Pangna bah jantan nyebut Muning ka dewek teh gara-gara si Masnan atuh. Hah, disebut Muning. Piraku Kang, teu ngarti ah. Nya heueuh. Mata ke si Masnan marek dipecat ku dewek atuh. Moal diajakan ulin. Tah mun maneh taek. Yuk bareng digajih lah ku dewek. Ah mung Kang ah. Lain teu narima kana kahadean Akang. Tapi uing mangarumasakeun jelema bodoh cek uing oge. Miskin deui teu boga kawani deui. Era dibawa nganyang ka awewe teh Kang bisi dipoyok deui. Cek si Toleng ngarumasakeun anak nu miskin. Nyaan mung atuh. Nyaan Kang. Mung uing mah. Lamun mung engke dicabok ku dewek atuh. Ah mending dicabok we Kang. Mah atuh Midra Jol hiuk dampal leungeun Jalil. Rek nyabok pipi si Toleng. Tapi lep si Toleng ngalelep
Yuspra kana tangkala puspa. Kuat atuh Jalil teh ngoceak leungeuna peureus meureun. Aduh, jangan teh sia. Kunaon kalah ka ngalalep sia. Ih, ari Akang saha nu daek dicabok? Nya kudu ngelok, da sieun. Teu na. Si doleng kalah gutak gitu. Awas ya, lamun teu daek ditublas ku peso sia. Hah, ku peso? Tulung. Mitra, si toleng gogorowokan menta tulung. Karek ngadenge geges ngaguak nyapuguh Jalil rewas. Malah keur kitu teh gorobas. Sada anu ngagorobas. Barang direret aya kolot duaan daratang sumurusuh. Enaun jal, enaun. Cenah bari cileung-cileung ngadeukeutan ka si Toleng. Ana breh Jalil keur nyekel peso balati. Puguh we eta dua kolot teh kaget. Ih, naon eta teh Jalil? Rek margasa jelema teu bubuguh. Salah saurang anu karek datang bari nulak canggeng. Jalil ngarenyag kaget aduh. Tinyana bakal aya anu datang. Jalil teu nemalan kalah ka balebab-balebab teu puguh. Kunaon ieu teh, Jang? Jang Toleng, kunaon? Eta Kang Jalil rek nublas ka uing. Aduh, kurang ajar sia Jalil. Da bobodoan aduh, Mang. Da ieu mah bobodoan keur sasaniwaraan aduh. Ah, bobodoan kumaha? Eta geuning geus dicekel peso balatina, jaba di tempat anu hara-haraeun geul. Rek bisa bobodoan kumaha? Hirik nyigah. Tong ngaganggu kana keur gawe. Hirik. Ceuk eta kolot. Jalil sieuneun ku kolot mah da duarana marawa bedog. Antaran tadi teh keur natasan tangkal kai nu karek meunang nuar. Jung Jalil nangtung leos imit bari kukulutus. Nu tiluan melong ka Jalil anu beuki lila beuki jauh. Akhirna les teu katenyo kahalangan ku pengkolan jeung kakayon. Dua kolot tingrarenghap. Alah, eta kalakuannya anger we si Jalil. Ni eueuh siruadunana abong turunan sik anak dewek dicabok jelema kitu mata si kolot anu ngajingjing bedog sanggeus Jalil init eta dua kolot teh nuluykeun deui hanca pagaweanana ngan samemehna papatah heula ka si Toleng sangkan ati-ati mun ngobrol jeung Jalil nu dianggapna satengah siwa. Nuhun Mang. Cik si Toleng. Bral nu duaan teh init deui. Geus rada lila si Toleng mah ngahariring deui teu yeuh mikiran kajadian tadi. Manehna mah teu reuwas teu sieun jigana teh pasrah rek kitu rek ieu oge. Angin leutik ngadalingding nebak kana dang daunan. Aroyag pating arulang. Manuk recet bisa rada patemalan jeung nengnong. Cager Sahara mitra nyakal ke bujeng nengnong. Mugi ka di heulanya mitra. Insyaallah anbarna enjing ngeraskeun deui dongeng anu judulna Dedemit Curug Sanghyang karangan Ki Leutsa didongengkeun deui ku Mang.